Jakarta banjir ageng deui. Ngalanda sababaraha wongkon nu aya di Jakarta jeung sabudeureunnana. Saenggeus hujan turun, kalayan intensitas anu luhur salila sababaraha poe. Kajadian ieu ngabaluarkeun loba karugian pikeun masyarakat, sarta jadi perhatian utama buka pemerintah buka keluarga. Hujan anu kajadian ieu henteu ngan saukur memengaruhkeun wewengkon padumukan, tapi oge fasilitas umum sareng jalan-jalan utama. Numutkeun informasi anu dihimpun, hujan anu turun terus-terusan nyebabkeun walungan ngalimpas serta sistem drainase teu sanggup nampung cai hujan. Sababaraha wewengkon anu padet pendudukna katembang katutupan cai nepi ka asup ka jero imah warga. Kaayaan ieu nyebabkeun loba warga teu bisa ngalaksanakeun kegiatan sapopoena, saperti indit ka sakola, digawe, atawa ngalaksanakeun usaha. Sababaraha warga nyarios yen cai mimiti naek ti peuting keneh nepi ka subuh. Sabagian imah kabeurang barang-barang rumah tangga anu baseuh jeung rusak. Aya oge warga anu kapaksa mareuman listrik demi keamanan, sabab sieun kajadian konsleting listrik. Barudak, lansia, sarta warga anu keur gering jadi golongan anu paling kapangaruhan ku kaayaan ieu. Pamarintah daerah bebarengan jeung patugas gabungan langsung ngalakukeun langkah-langkah pikeun nungkulan banjir. Tim evakuasi diturunkeun ka lapangan pikeun mantuan warga anu prayogi pitulung. Sababaraha posko oge didirikeun pikeun nyanggakeun pangungsian. Sementara katuangan cai bersih jeung ubar-ubaran pikeun warga anu kapangaruhan. Salian ti eta, patugas oge ngagunakeun pompa cai pikeun ngurangan genangan di sababaraha titik rawan banjir. Pamarentah nyebutkeun yen upaya ieu dilakukan secara terus-terusan sangkan cai gancang turun, sarta warga bisa balik deui ka imahna masing-masing. Sanajan kitu, proses panyelindungan jeung bebersih lingkungan diperkirakeun merlukeun waktos anu henteu saeutik. Kajadian banjir ieu bahan pasoalan di media sosial. Loba warganet anu nyorot pentingna ngajaga lingkungan, khususna dina hal ngatur runtah. Maranehna nyingetan yen banjir teu salawasna disebabkeun ku faktor alam wungkul, tapi oge ku kalakuan manusia anu kurang paduli kana kabersihan lingkungan jeung tata kota. Pamarentah ngimbau kasakumna masyarakat supaya tetap waspada kana kemungkinan banjir susulan. Sabab cuaca masih keneh teu stabil. Warga dipenta pikeun rutin mariksa kaayaan lingkungan sabudeureunnana sarta langsung ngalaporkeun ka petugas lamun aya kaayaan anu ngabahayakeun. Kajadian ieu jadi pangeling-eling pikeun sakumna pihak yen gawe bareng antara pamarentah jeung masyarakat pohara penting pikeun ngurangan resiko bencana. Ku ayana kasadaran jeung tanggung jawab bebarengan, dipiharep masalah banjir bisa dikurangan di mangsa nu bakal datang. Simkuring Albian ngalaporkeun kejadian anu keur lumangsung.